Ujang. Wa kulan wa. Asa ku bagja ucu. Tinga wa kumaha wa. Heueuh dewek teh wa heuh wa. Kumaha? Bingah Amarwata Suta bingahna ka giri-giri lir gunung tanpa tutugan sagara tanpa ambahan lu ujang. Sagara tanpa tepi. Sagara tanpa tepi wa. Heueuh dina waktu ayeuna teh heueuh saung jagat Sunyaruri teh kasumpingan tamu deui geuningan ucu. Aya bintang tamu anu-anu luar biasa deui ujang. Nyuhunkeun emprak heula ieu kangge Neng Merlin. Aduh. Aya Teteh Merlin palih dieu wa. Aya hibar pangesto sehat Neng Merlin. Alhamdulillah wa. Asa ku bagja. Teu sangki ngan wa. Ieu teh sinden wayang asli deui ucu. Ieu teh. Anu di mana teh si Neng teh teh? Di mana teh? Abdi ti Lembang. Ti Lembang. Tuh geuning. Dumungna teh ti Lembang wa geuning. Rurumpaheun jauh-jauh ka dieu ucunya. Tebih-tebih ka dieu. Tebih-tebih bebelaan hujan angin dordar gelap. Eta teh. Taya tempat pangaisan. Aduh. Heeh. Lares wa. Bagja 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 heueuh wa mah heueuh ai aya sinden wayang maregreg reucu. Generasi ngora teh masih keneh aya nu mika cinta, mika deudeuh, mika reueus. Nyaeta khususna ka seni wayang golek ujang. Generasi ngora da biasa nama sinden wayang teh heuh kolot deui, kolot deui. Eta oge geuningan sok aya di grup mana-mana deui ujang. Eta teh. Heeh, Neng Merlin oge wih kapake ka mana-mana ayeuna teh. Atos terkenal pada wa. Naon? Kabula kabale. Kabula kabale sareng tadi. Amuy. Neng Merlin teh. Mohon kanten. Weh, salianti kan wayang teh. Anjeunna mah. Sinden wayang teh sok anu naon deui? Seueur kana. Seueur. Oh, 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 bejana mah ngabeca ge wah sok beja. Asa ku bagja Neng Merlin heueuh. Ai uwa mah da aing geus kolot mah ucu. Heueuh sok jeung nu ngora mah nya. Ulah bauan ayeuna mah reka nu dangdut, reka nu heueuh naon? Bajidoran ayeuna teh ieu teh anu viral kamari Ayun Puntang wa ge apal. Sanes eta betul wa. Apal Neng Merlin teh lain sanes eta si laing nu teh nyaho. Sidik ieu mimitina mah. Anu diakustikeun teh lain. Versi akustik. Heeh eta ah. Heeh eta Ayun Puntang teh mimitina mah ti dia. Kalinglap atuh wa dari pendak ieu nama geuning. Heeh ngan milik ku batur kitu heuh keun mah. Da ai milik mah eta mah tulak canggeum ucu. Nya. Geus aya takarna. Geus aya takaranana ai milik mah ucu heuh. Milik mah apa hili-hili bagja mah apa ala-ala. Heeh. Naon cecengiran sinden teh. Peda uwa jiga Doraemon. Ada wa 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 mah ganteng. Atawa rarasaeun jiga Mamah RR. Aduh bagja deui jang. Aduh. Bagja. Heeh, teu ngiringan cenah ujang. Teu ngiringan. Lain uwa teh ieu hayang pamunut Neng, da biasana mah heueuh. Aya request cenah Mang Oboy teh. Heuy, biasana mah jagat Sunyaruri teh ukur kaper-kaper dangdut teh jeung pop Sunda. Uwa mah tara diajak sabenerna mah kudu curhat maneh. Marogan tara digeroan marogan. Tara digeroan pajarkeun bapana ulah cenah. Ulah cenah bapak mah cenah cicing we cenah. Cicing di imah era. Nu ngarora hungkul we cenah mah cenah. Nu ngarora we hungkul ayeuna mah cenah kitu. Jarang diajak si uwa mah ka dieu teh. Asa ku bagja uwa dina waktu ayeuna teh. Mohon kanten uwa leres. Heeh aya seni heuh aya sinden wayang mah meureun uwa teh bisa munut lagu-lagu tradisi. Reg-reg akuat biasa munut lagu-lagu kawin. Nostalgia baheula heueuh jang. Baheula baheula kumaha baheula teh Pak? Hayang lagu Wangsit Siliwangi uwa teh cu. Beres uwa lagu buhun eta uwa. Lagu buhun Wangsit Siliwangi. Siap ah heeh. Asa ulah silih kadek we ujang. Ulah uwa. Sok Siliwangi mah keun bae. Nganung harti urang teh kudu siliwangian. Silih seungitan jeung papada urang. Laras kanten wa. Nya. Mohon. Siliwangian heueuh silih asah, silih asih, silih asuh. Dauh laras. Nu ulah teh silih asaan pamajikan. Ah ulah. Teu meunang doraka eta mah. Lain doraka silih bisi meunang pangadek teh nya. Mangga. Jadi korawat. Jeung Akang Ilaing ka dieu kitu cu. Ya mangga uwakeun urang sauran. Hah? Urang sauran tadi teh aya. Sugan ku Naruto mah daekeun ka dieu. Digeroan ku Naruto ya, mah. Boruto mah. Oh, Boruto teh ieu. Ya. Boruto, kamari Boruto. Heeh, sok atuh nya. Gerak keset heula lah eta. Peuncit heula rebabna nya. Aya rebabna? Aya, can kungsi dikadek. Tah ieu. Can kungsi. Panayakan teh kuduna mah ngamuk daremo ka si Oboy teh. Naha? Batur mah ku 50 urang. 50 ari si eta mah sorangan we diborong. Dengan gaji anger si Oboy mah kitu tah bener. Hijieun gajina mah eta teh. Batak teu ngararamuk oge. Bener bener. Mangga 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 Neng Merlin, Neng Merlin mangga mangga. Aduh. Kayung yun deui nya geulis deui cu. Ya. Ah, nya indung barudak kitu. Ada. Ulah wah. Dari kepirawa. Heuh, da sok sanajan geus kolot oge kitu deui lucu. Oh, iya. Miuni anjing ari ulah mah nya. Kanu geus wauh mangeluk gitu. Lamun lamun kanu anyar, wow wow. Miuni anjing wah mah. Yok ah. Oh banyolnya nengnya. Wah, geus kesel tinggal ngadakuan rebab ya eueuh wae. Siap ah. Wangsit Siliwangi ujang. Siap. Nyanggakeun ka pamiarsa YouTube Jagat Sunyaruri sadayana anu sono lagu-lagu buhun mudah-mudahan ke kapayuna mah nya channel kapayuna masyarakat gamelan nya ucu. Amin wah siap lah. Gaskeun wa. Ieu mah proposal we mudah-mudahan aya nu ngamodalan. Amin eta. Aya nu kersa aya tersentuh. Aya nu kersa nya jadi donatur uwa deui nya. Mangga kantun nomor WA mah da aya dina deskripsi. Aya di deskripsi. Nya keun sinden nama ieu deui nya budak ngora eta nya. Heeh, ngan lamun kosong di adeden eta kitu ge. Masih ngiring we. Ada. Siap ah. Diliput deui nya kita sing ingat. Iya. Oyok sok dulu nya mencung heula lucu. Leres. Aya kemajuan Cep Arul. Kecapangan zaman ngadeg kalupakuan nu kamasur pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di undangan mu Gusti asma warisan nyuksruk galur cacandran Siliwangi Alah, ujang kalakang lucu. Tuluykeun ka Kang Ilai, tuluykeun. Pahlawanan juru bukti perjuangan. Naon ini jual beres wae teh. Ari akang kunaon tetadi luak lieuk teu pararuguh kitu. Astagfirullahaladzim. Lah kunaon batur mah eak-eakan ngaribing. Lain keheula dewek terek ngibing beuh terek mencung. Erek mencung arek kitu. Sugan terek dikahanapkeun ka katuluy we ditaekeun kitu nah. Lain ari akang aya lah kumaha bieu. Bieu teh hayang kitu bapak kitu. Atuh akang mah teu pesen heula. Naon? Pesen heula atuh. Kedah pesen heula hoyong ngabalekuk mah. Ini siapa ya? Api-api kayaknya. Asa kabang balerkeun si eta mah kitu. Lain asa kerek ningal. Ah. Tadi ge aya di dinya. Tadi nih. Noel. Ulah kitu akang. Ulah tual toel. Sanes muhrom. Sanes muhrim. Sanes mugrom muhrim. Aduh. Neng. Kah. Tos lah. Aduh, cenah kadenge ku maneh. Kumaha? Bekah. Ah, ieu. Bekah. Aduh. Tos lami di dieu neng. Lami. Aduh. Abdi mah neme. Ah. Ayo tadi. Iya. Tadi ge aya di dinya. Tadi dieu. Paingan Bapak Semar teh teu mangabejaan ka dewek. Oh nya eta. Meureun aya ieu paingan betah leuh. Betah di panggung. Paingan betah di panggung. Lah saya pisan teh ah. Engke ngiring ka kakang yang nya. Ka mana? Ka mana? Ye nabeuh atuh. Oh nabeuh. Sok ka mana karep ah nya. Ulah didenge nayaga maneng ah. Mimiti nama diajak nabeuh teteh. Ye bisnis heula ieu nama lah. Sok jemput ku maneh gitu. Siap neng nya? Ih, kayak nomor WA akang lah. Ada. Apa tuh nomor WA akang? 082 445 hiji kuduaan. Ah. Iya, iya. Kewe lah di WA nya. Siap. Wangsit Siliwangi. Lain kurang naon dewek hayang balik teh naon jeung. Teu kuat hayang ka WC. Ah. Hayang ngompol. Oh, saya tahu we.